Alhamdulillah nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Mangga langsung dibuka halaman 78, judulna Kandungan Al-Quran. Al-Quran yang terdiri dari 30 juz, 114 surat dan 6.236 ayat. Sok seueur nyangamkeun 6.000, 600, 60, 60. Ieu nu leres bae 6.236 ayat. Isi kandungannya menyangkut seluruh aspek kehidupan manusia, baik secara pribadi, golongan, bangsa atau negara. Di dalamnya syarat penuh. Di dalamnya syarat penuh dengan petunjuk-petunjuk, peringatan dan pedoman yang harus ditaati oleh seluruh umat manusia demi kebahagiaan hidupnya di dunia dan di akhirat kelak. Pada dasarnya, isi kandungan Al-Quran itu dapat disimpulkan sebagai berikut. 1. Akidah atau tauhid sami. Akidah ialah yang berkaitan dengan keimanan terhadap Allah, malaikatnya, kitab-kitabnya, para rasulnya, hari akhir, dan iman kepada qadar. Kita menyangkut akidah, genep rukun iman, yaitu ketentuan Allah yang telah digariskannya sebelum manusia itu sendiri lahir ke dunia. Masalah qadar. Akidah adalah prinsip yang paling mendasar dalam arti pengabdian. Apapun yang tidak dilandasi dengan iman akan sia-sia dan tidak akan dinilai amal soleh. Salat, saum, zakat, haji, dan amalan yang lainnya harus senantiasa berpijak di atas landasan iman. Jadi iman teh dasar akidah. Al-Quran menggambarkan infak 1 biji di jalan Allah atas dasar iman dan takwa akan dilipat gandakan pahalanya menjadi 700 kali lipat. Seberapa persen? 700%? Sanes 700 kali 100%. Mun 1 kali lipat 100%. 700 kali lipat, 700 kali 100%, 70.000%. Tuh agak pisahnya. Ayat bank nomor keuntungan 70.000%. Beak, aku modelnya 100% dia mual ayat. Dan pun berkeuntungan 10%. Allah mah sasangkel entah maparin lipat ganda teh 700 kali lipat.
Al-Quran menggambarkan infak 1 biji di jalan Allah atas dasar iman dan takwa akan dilipat gandakan pahalanya menjadi 700 kali lipat sampai dengan 70.000%. Sedangkan infak yang bukan karena Allah bagaikan menaburkan tanah di atas batu yang halus, kemudian ditimpa hujan yang lebat, akhirnya sedikit pun tidak tersisa. Dengan kata lain, infak 700 biji, satu pun tidak jadi. Infak 700 terjadi hiji-hiji acan. Penyimpangan jadi nu tadi mah hiji jadi 700. Imah 700 terjadi hiji-hiji acan. Namun teh salah nase eta we amanu wattaqau mun infak dasar iman dilipat gandakeun 700 kali lipat. Merek brok-brokan lintas iman kajian 7 miliar mau jadi ya, 1000 acan jadi biak 7 miliar oke. Tong kaget nu kafir ge lomba bantuan mau jadi amal soleh kajian miliaran oke tanpa dasar iman. Penyimpangan dalam akidah akibatnya fatal sekali. Yahudi, Nasrani dianggap kafir karena Yahudi menganggap Uzair sebagai anak Allah dan Nasrani menganggap Isa sebagai anak Allah. Demikian juga Ahmadiyah dianggap aliran sesat karena berkeyakinan bahwa Mirza Ghulam Ahmad dianggap sebagai nabi setelah Nabi Muhammad. Padahal Nabi Muhammad adalah penutup para nabi dan rasul. Eta akidah. Kuat iman bakal kuat amal oge. Lemah iman bakal lemah amal lagi. Nu ngagampangkeun pelaksanaan amal teh tergantung iman. Sakumaha beratna tugas ari nyampak iman kuat mah ente gampang. Di zaman Nabi we geuningan di Madinah katabu kudu perang lalakon lempangna 700 km Jawa Barat dan Jawa Tengah siap mereka berangkat untuk melaksanakan peperangan yang begitu jauh. Boga modal naon tah boga modal iman. Ku iman mah teu aya nu hese, teu aya nu berat, semua siap untuk diamalkeun. Dengan iman yang kuat akan mudah meninggalkan perbuatan yang salah. Dicarek ku ilmu pengetahuan mah hese teu nurut wae geuningan. Dicarek ku iman mah nurut. Contoh minuman keras. Teu aya dokter nu ngabenerkeun minuman keras. Cek dokter kafir ge salah gore gagal kesehatan minuman keras. Tapi di Amerika lebih 70% terlibat dengan minuman keras. Di Eropa, Jepang kurang di 70%. Padahal mah geus ngararti kana kesehatan. Tapi dicari ku ilmu tolong mah hese. Cek urang sarua atuh mending bajigur. Banre jabahaneut seger isuk-isuk mah komo deui teu nurut teu kehe minuman keras beres nginum kokoloyongan atau mending we bajigur bareng teu deui dek bari murah bajigur jeung minuman keras
dicari ku iman mah nurut. Boktosna urang Arab teh geus biasa minum minuman keras. Lain minum beungharna nu bogana nu miskin lagi separanti geus biasa minum minuman keras urang Arab teh. Ternyata dicari ku iman mah nurut. Kurang 3 kali tahapan hiji peringatan dari Al-Quran kada ye eta teh loba bahyana ye jauhan minuman keras. Nu katilu ayat mah fahal antum muntahun narek eureun maraneh moal. Ayat nu katilu mah lan kudu ditaros fahal antum muntahun rek eureun maraneh teh moal serempak kabeh ninggalkeun minuman keras. Peringatan Al-Quran wahal antum muntahun. Nu boga keneh persiapan minuman langsung dibawa kaburuan dibahe-bahe tampluk tapi kan poe eta mah siga banjir ku minuman keras teh. Nu boga keneh sesa-sesa tampluk-tampluk bersih itu careku iman mah nurut dicareku bangton hese geuningan. Leutikan we diurang ngarokok beunang dicare hese dicare ku puasa eureun ku puasa geuningan tukang ngarokok eureun puasa mah tuh dicari ku iman bagi dengan eureun. Eta pentingna iman teh. Jadi kajian berat, esei, capek. Perintah ku iman mah gampang narima bae. Sahabat ditanganteun surat, dia antarkeun surat ka raja-raja kafir. Paling deket 1000 kilometer teh. Angkur ku kuda teh. Padahal 1000 kilometer lain ku ojek ku kuda siap berangkat. Aya nu minta SPJ teu aya Gusti SPJ na teu da tebih teu lalakon teh teu aya siap berangkat. Eta kakuatan iman teh dugi ka dinya. Mawi anu inti nyata iman. Penyimpangan tina arkanul iman rukun iman teh bener. Aya anu teu percaya pisan ka Allah. Boro-boro ngalaksanakeun salat, saum, zakat, percaya henteu kana wujudna Allah, ateis, komunis. 2, percaya ka Allah mah kudu iling. Salat tara, puasa tara, aliran kepercayaan. Percaya ka Allah mah ngan ka Nabi kudu 23. Nama 25 percaya Nabi itu. Ima kudu 23 Yahudi nyoret Isa jeung Nabi Muhammad. Kafir wae. Nasrani kudu nyoret hiji beunang Muhammad. Iman ka 24 Nabi nyata teu iman ka Nabi Muhammad. Tuh salah hiji lain beunteun salapan salah hiji teh. Nol wae. Resiko di tauhid mah tah nu ditekankeun ku Nabi dina awal risalah teh tah netepkeun kaimanan. Harti iman teh percaya ka Allah sanes lain sakadar ari urang Arab jahilah percayain ka Allah. Percaya orang Arab ka Allah mah ari setan percaya ka Allah percaya, bahkan fungsi dialog jeung Allah. Tapi dianggap aba wastakbara kana minang dianggap kufur naon tah aba wastakbara bongan nolak menentang kana ajaran Allah. Lain itu percaya kana wujudna. Setan ge percaya kana wujud Allah mah aya. Ngan teu lebah aba wastakbara wa kana minal kafirin. Eta bukan sareng akidah.
kalebet iman kana akidah teh hiji tadi terus kentenan ya percaya ka Allah hiji yakin yen Allah teh maha kuasa maha kaya maha kuat Allah teh anu menyembuhkan segala penyakit eta teh kalebet eta kana rukun iman teh nah cek urang teh Allahumma antas salam wa minkas salam datang ka dukun atuh Allahumma antas salam ya teh datang ka dukun tetep penyimpangan dina akidah serpisan di urang boro-boro di luar muslimin di kalangan muslimin ge loba keneh penyimpangan akidah teh eta di urang. Dua syariah tadi akidah, dua syariah. Syariah ialah yang berhubungan dengan pelaksanaan undang-undang, aturan dan ketentuan hukum Islam seperti aturan tentang sholat, zakat, dan haji, dan hukum yang berkaitan dengan pernikahan, sistem kewarisan, perdagangan, dan jinayah, baik yang menyangkut pidana atau perdata, semua diatur dalam Al-Quran. Dua, isi kandungan Al-Quran syariah yang menyangkut aturan, ketentuan agama, dan kehidupan sehari-hari. Sholatna, saumna, zakatna, hajina, eta kalebet kana syariah. Pasti cocok jeung fitrah manusia pasti. Nah, Allah menciptakeun manusia, Allah nyieun aturan ke manusia. Allah lebih kuninga karena kondisi manusia piraku aturan itu cocok jeung kehidupan manusia moal aya nu bertentangan agama muslimin aya nu cocok jeung manusia jeung manusia aya naon deui nu cocok jeung seurnya ya agama asani teu aya tolak nikah mah aya tolak teu aya dianggap ninggalkeun agama lamun teh kanyerahkeun teh tidak ada aturan tolak. Di Islam mah aya nikah, aya tolak, aya rujuk, tuh sampurna. Bab waris agama mana? Boga aturan tentang waris Islam. Ieu sistem kewarisan dalam Islam. Eta ngeunaan syariah. Nah, kadang-kadang dina syariah rasanya loba anu dianggap cocok ke kondisi di Indonesia. Eta meuneuh teh bongan we kurang kuat imanna. Kuat iman mah pasti samina wa atona. Ngan bongan tadina iman teu kuat loba protes jeung nolak kana syariat agama padahal mah cocok. Salat subuh cocok jeung fitrah manusia. Cocok udang tanginas udara seger kakar moal kaberangan tuh sakitu hadirna menghirup udara segar datina sholat sami zakat infak joge teu aya nu cocok jeung fitrah manusia eta aturan syariahna. Umat Islam yang telah beriman kepada Allah dan Rasul-Nya dituntut untuk samina wa atokna menerima dan rela diatur dengan aturan Allah dan Rasul-Nya. Umat Islam mesti meyakini bahwa aturan Allah itulah yang paling sempurna dan paling bijak. Allah tidak memiliki kepentingan pribadi dengan seperangkat aturannya. Segala aturan Allah saya nomor tak nguntungkeun Allah,
tapi kabeh oge aturan teh keur kepentingan pribadi manusia. Justru Allah membuat aturan itu untuk kesempurnaan hidup manusia, diatur ku agama. Allah Maha tahu kumaha ieu aturan lebih hade ke manusia. Orang yang mengaku beriman tetapi masih banyak melanggar aturan dan ketentuan Allah dan Rasulnya, maka ia dianggap orang yang fasik atau dolim, bahkan mungkin dianggap kafir kalau meyakini bahwa aturan produk manusia lebih baik daripada aturan Allah dan Rasulnya. Kayak namanya model Islam liberal, diukar-iker gitu, sakan ke hati kota. Tapi mah teu cocok jeung kota, jeung kehidupan manusia. Islam liberal mah tak artikel ku otak manusia. Ya tanah waris maknya dibedakeun. Lelaki dua bagian dan sebagian sarwakeun we kabeh keda anak. Eta masalah kewarisan. Lalaki kenging nyandung cek ibu-ibu atuh cek bapak-bapak. Lalaki menang nyandung awewe mah teu meunang. Aya aturan lagi kumaha aturanana. Eta menten aturan di urang mah sakitu tanyakeun ka ibu-ibu nu kumaha ari pamagat nu soleh nu teu daek nyandung. Tanyakeun ka bapak-bapak, Pak, nu kumaha ari istri nu soleh nu daek dipangnyandungkeun. Nu mana atuh nu soleh? Pada boga kahayang. Cik lelaki nu soleh teh awe soleh mah nu daek dipangnyandungkeun. Cek awe lalaki soleh mah nu teu daek nyandung. Nah itu benar manusia mah dan masing-masing punya kepentingan. Nah itu akhlak, itu aturan-aturan Allah. Salami Nabi di Mekah, acan aya syariat saum, zakat, infak, haji acan di Mekah mah ngan ukur akidah we, tos aya salat mah, tos aya salat mah. Nanti acan aturanana siga ayeuna sabaraha rakaat mah teu acan siga ayeuna tos aya aturan salat mah rasa waktos di Mekah, saum di Madinah, zakat di Madinah, haji di Madinah, jihad di Madinah, di Mekah. Tapi sanajan teu acan aya gerakan umat Islam dicuriga bisa, diintimidasi, disiksa. Tapi Kak sahur Abu Bakar Siddiq ningali Bilal keur disiksa tuluy-tuluyan. Cek Abu Bakar, ataqtuluna rajulan ayyaqula rabbi Allah. Nah, maraneh terek maehan hiji jelema pedah ngaku pangeran kami Allah. Cik naon dosana, naon kasalahanana, pedah ngaku rabbi Allah, sebagai disiksa gitu. Eta di urang terus aya kahariwang beunanya kacurigaan. Ya, padahal dina hadis mah kiwabud dunya bi arba'i sholin. Tegakna dunya teh cek mah 4 pilar-pilar ketahanan negara teh 4 cek Islam mah. Hiji naon bi ilmil ulama, ku ilmu ulama. 2 bi adlil umaro, ku adilna pemerintahan. 3 bisa khawatil agniya, ku dermawanan para agniya. 4 binasih, ku jujurna para pejabat jeung para pejabat. 4 kate pilar ketahanan negara teh. Hiji ku ilmu ulama, saha sok nitah soleh
ajaran mana yuat Islam kita ngajarkeun budak kudu soleh, indung kudu tanggung jawab, salat tanggung jawab ka pamajikan, jangan hormat sakti, Islam. Eta teh ku ilmu ulama nu ngajarkeun soleh, nu ngajarkeun hormat ka di urang mah kajian anu kurang anu kuat aya keneh di Jepang mah geus balai macam urang geus balai geus teu aya hubungan deui rek naon bapana nyarek ajukeun ka pangadilan indungna negor ajukeun ka pangadilan naon hubunganana tapi ka kitu tanpa agama mah jadi teu aya kumaha Islam teh kitu boro geus kolot oge anggar we sing khidmat sing hormat ka kolot teh tah ada pambatur mah teh jadi tanggung jawab kolot teh tapi ka balai cek urang beureun tepi ka kolot geus didinya mah pek we lepas rek naon lagi terserah eta dibatur mah di Islam anggar dipertahankeun sing kuat hubungan kolot jeung budak. Tilu akhlak yaitu aturan yang mengatur sikap, penampilan, etika hidup sebagai seorang muslim. Bagaimana akhlak terhadap orang tua, apa saja kewajiban suami istri, bagaimana hidup bertetangga, berinteraksi dengan lingkungan, bahkan terhadap binatang sekalipun. Semua itu telah diatur dengan lengkap dalam Al-Quran dan As-Sunnah. Akhlak teh lain kasasama muslim wae, kasato wae aya dina Islam cikumaha kasato. Tapi ka aya awe dinyatakeun ahli neraka, pedah naon? Pedah ngeren ucing, dikerem teu dikencakeun, diparaban henteu, tapi kapaena. Daun Nabi dakholatin nar bakal asup jeung kana tanggongan eueuh pri ka ucingan. Nya eueuh pri ka ucingan teh. Kan eueuh pri ka ucingan tah sangsina neraka. Eta akhlak. Jadi boro-boro ka manusia kasato ge aya. Maraban sato menang ganjaran. Maraban hayam, soang, gogok, kucing menang ganjaran. Menang. Fi kulli kabidin rotbah sodakoh daun Nabi. Anu dibikin kanu hirup berarti jadi sodakoh. Dalam maraban kucing, maraban gogok, tetep jadi sedekah dina Islam. Eta gambaran dina Islam. Kung berenang ka sasama manusia, komo ka sasama muslim. Nu kafir teh aihaneun atawa dakwahaneun. Nu kafir teh peranganeun paehaneun dakwahaneun. Ada bisa anggap nu kafir teh pun henteu da dakwah heula. Di zaman Nabi nu nyerang teh muslim ka kafir, kafir ka muslim. Nu nyerang teh kafir ka muslim, lain muslim nyerang ka kafir. Da Islam mah ngajarkeun teh dakwah heula. Nyerang sote kada muslimna masih saeutik minoritas, kafirna garagah warani nyerang. Perang Badar, perang Uhud, perang KBG, kafir nu nyerang ka Islam teh. Mimiti ayat nu kahiji Maku waspahu kade hampura sing sabar anak tekanan gaya cemohan tinu kafir tu sing sabar.
dua anu kadua mah pek merangan anu merangan kamane anu teu merangan ento pek perangan tilu lamun perang kumaha etikana aya memeh perang geus pasang hareup ieu nawar hiji cik lebih tong wara perang pun umum bila Islam ajak kena Islam narima teu narima stop tong tuluykeun perang tuh tepi ka kitu tinggalna dua mun teu asup Islam sadia mayar cek orang majeng Islam sadia stop tong tuluykeun perang kekeh wae sok wae bismillah kekeh wae sok perang bismillah ari kekeh wae tuh etikana meunang maihan awewe teu meunang maihan budak maihan awewe teu meunang eta dina Islam aya etikana teu dianggap kejam galak da aya aturanna. Seorang perempuan dianggap ahli neraka terus gara-gara mengurung kucing. Ia diberi makan, tidak diberi minum, dan tidak dilepaskan sampai kucing itu mati. Iwan juga seseorang dinyatakan ahli surga karena melihat seekor anjing yang mau minum, tapi susah menjangkaunya. Akhirnya orang itu turun dan langsung mengambilkan air untuk minum anjing. Tadi masuk ke neraka dengan ngerem kucing ya mah zaman surga peda mere nginum gogo lingan we rek nginum beureun teh ka tepi jero ketinggali langit beureun cenah terus pangnyeukeun eta tuh teh pri kagogogan beurnya pri kagogogan dibanding nyatakeun ahli surga eta kasasatoban komo mereka sesama manusia mereka kafir jadi sedekah mereka kafir jadi sedekah menang mereka kafir menang boga tetangga kafir fakir menang dibere menang dibere jadi sedekah ke Islam dalam mere ngabantu kakak perogi komo kasa sama muslim mah ngantu menang teh tina zakat mah dari muslim untuk muslim kenging diberi daging kurban kenging beraku urang meureun ieu nyate seungit tatangga teh diberi sok kemere tina naon mere tina kurban ternyata Islam teh bager. Nah dianggap ku ayeuna Islam dianggap galaknya, diawasi, diintimidasi, meni goreng ieu tah ka Islam pada sakitu bageurna Islam teh hadena. 4. Jadi naon teh akidah, syariah, akhlak. Akidah menyangkut keimanan, gawe hati, syariah, pengamalan, pelaksanaan, akhlak, sikap seorang muslim teh kumaha. Nah, nanti payun akidah ngisian ku iman keur ngisian hate, teras Islam keur ngembangkeun kecerdasan, akhlak, perasaan. Da manusia teh boga perasaan tah terapkeun akhlak mah sakan berperasaan halus. Buktina aya jelema ngaliwat hareupeun urang teu punten teu naon kadupak henteu katajong teu nyeri hate. Nah ngaliwat teh teu punten teu naon atukeun bae da teu naon atuh maneh we mali jadi batur ka tukang kitu-kitu wae mah teu bisa kitu nya perasaan anger we nyeri hate eta akhlak teh kitu
perasaan halus teh. Opat, wa'ad dan wa'id. Wa'ad janji dan ancaman. Ialah janji Allah bagi orang yang beriman dan beramal soleh untuk mendapatkan imbalan pahala itu dengan meraih surga dan kenikmatan yang abadi di akhirat kelak. Atau janji Allah kata wa'ad mah pengencen janji, wa'id ancaman. Atau janji Allah untuk mendapatkan pertolongan dan kemenangan di dunia, dapat mengalahkan orang-orang yang kafir sebagai musuh-musuh orang Islam, seperti firman-Nya, walaqad arsalna min qablika rusulan ila qaumihim faja'uhum bil bayyinat fantaqamna minal ladzina ajramu wa kan haqqan alaina nasrul mu'minin. Dan sesungguhnya kami telah mengutus sebelum kamu beberapa orang rasul kepada kaumnya. Mereka datang kepadanya dengan membawa keterangan-keterangan yang cukup. Lalu kami melakukan pembalasan terhadap orang-orang yang berdosa, dan kami selalu berkewajiban menolong orang-orang yang beriman. Eta wa'ad ser wa'id. Wa'ad mah janji, wa'id mah ancaman. Wa'id artinya sanksi, ancaman atau peringatan dari Allah terhadap mereka yang menentang ajarannya, yang mendurhakai perintahnya, dengan mendapatkan kekalahan, kehancuran, dan siksa yang berat di hari akhir nanti, yaitu dengan memasuki neraka, tempat penderitaan dan siksaan yang abadi. Dengan janji Allah diharapkan manusia memiliki motivasi yang tinggi, semangat yang kuat, bekerja dengan sungguh-sungguh karena ia yakin akan mendapatkan pertolongan Allah sebagaimana yang telah dijanjikannya. Juga Allah berjanji tidak akan menyalahi janjinya. Naon modal kayak kiran para sahabat tapi kau wani ngarepan mukafir segitu berat. Janji Allah, Nabi terasih gitu ya, surga janji Allah. Aya anu tentara muslim membawa bandera muslim, tabas leungeun katuhuna nyeri berenanya, tapi kapotong kudu kenca. Itu meureun darah kudu kenca gitu. Tapas deui leungeun cenah udah ada gitu. Tapi itu kan curi kumaha. Atau eta nu kampung kurma anu perangud mah anu tepi ka 70 tusukan, 80 tusukan na perang. Tapi teu aya anu naon segera meureunan anu menyesal kaduhung bahkan bangga. Eta janji Allah nu kuat. Dengan ancaman diharapkan manusia takut, cemas dan khawatir jika melanggar ketentuannya akan mendapatkan kekalahan, kehancuran, dan kehinaan
di dunia juga mendapatkan penderitaan di akhirat. Contoh berenang para tokoh Abu Jahal, Abu Lahab di dunia eleng, akhirat neraka. Pengorbanan begitu gede. Abu Lahab tapi kayak dikerahkan harta kekayaan boga hutang dibebaskan sebagai ongkos di ongkosan hari balik teh parai 70 ceri atau Abu Lahab harta dikeluarkan perjuangan kalah paehna kumaha eueuh nu wani ngaruang nah bakat kubau na Abu Lahab supaya dikoer-koer cek orang makukai ini ngagubrag kana kuburan teh nu wani bakat kubau nah ternyata Abu Lahab berarti di dunia bea hartana akhirat saya sama ronda talahab oke Abu Jahal sarua. Kelima, kandungan Al-Quran teh kisah dan tarikh, yaitu menjelaskan kisah mereka yang terdahulu seperti Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, dan nabi-nabi yang lainnya, yaitu mereka yang taat dan tetap berpegang teguh kepada risalah yang diembannya. Bagaimana suka dan duka mereka, pahit dan getir perjalanan dakwah mereka, dan bagaimana pertolongan Allah terhadap mereka di saat-saat yang gawat dan berat seperti hanya yang dialami Ibrahim di saat mau dibakar. Dalam kobaran api yang besar, atau seperti yang dijalani Musa ketika dikejar oleh Fir'aun dan tentaranya. Ternyata Allah menyelamatkan Musa dan pengikutnya dengan membelahkan laut untuk menyeberangnya. Hal ini tentu saja di luar dugaan dan perhitungan manusia. Sah bila bisa mengelahkan lautnya, ia menyingrai laut teh, ia jadi jalan si kekuatan naun, tapi kami bisa gitu, tentuan teknologi mau bisa. Demikian juga Allah dalam Al-Quran menjelaskan kisah dan tarikh mereka yang durhaka kepada Allah dan mau menghancurkan para nabi dan pengikutnya. Akhirnya ternyata merekalah yang dihancurkan seperti kaum Ad, Samud, Namrud, Fir'aun dan yang lainnya. Gagah kaum Ad teh, gagah berapa meter jangkungna, berapa meter jangkungna, kira jalan mah 20 meteran teh, dan kalapa teh gitu merenanya. Lain gitu kalur, hadap pun ngalak kalapa 20 meteran cek dina kisah nama kaum gagah agar dinyatakan alladzi lam yukhlaq misluha bil bilad. Allah menciptakan di siga kaum di negara. Ternyata kusabab menentang kunaon ku angin lakluk lamu teh si hudang deui 20 meter meureun atuh kumaha hudang beureunya kunaon teh ku puting beliung sabaraha 8 poe 7 puting ya bere puting beliung 8 poe 7 puting depak kabeh atuh di urang atuh memenitan geus sakitu ieu nanya ieu mah komo 8 poe 7 puting ku puting beliung eueuh nyesa depak kabeh oge tuh geuningan mana jago teh. Demikian juga Allah dalam Al-Quran menjelaskan kisah dan tarikh mereka yang durhaka kepada Allah lalu menghancurkan para nabi dan pengikutnya,
hingga ternyata mereka lah yang dihancurkan seperti kaum Ad, Samud, Namrud, Fir'aun dan yang lainnya. Fir'aun teh gagah. Naon elehna ku cai geuningan. Dikerebekeun kana cai. Eta Fir'aun. Dan kisah yang ada dalam Al-Quran diharapkan menjadi pelajaran dan peringatan sebagaimana dinyatakan dalam Al-Quran. Laqad kana fi qisasihim ibratun li ulil albab. Sesungguhnya pada kisah-kisah mereka itu terdapat pelajaran bagi orang yang mempunyai akal. Demikian juga tentang kisah Fir'aun yang akhirnya ditenggelamkan di laut, tetapi badannya diselamatkan oleh Allah agar menjadi peringatan bagi umat setelahnya. Lawa Allah, fal yauma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayah wa inna katsiran minan nas an ayatina lagopilu. Dawuh Allah dina ieu poe kami nyalametkeun maneh Fir'aun badan maneh supaya jadi ayat peringatan keur jalma saenggeus maneh ngan lolobana jelema sok lalai poh dina ayat-ayat kami. Tuh dikerebekeun di laut bisa naon. Ariel Sharon Perdana Menteri Israel teh 7 tahun diberi setrum bisa komunikasi bisa 7 tahun. Mana ini tokoh-tokoh tak dokter nanti bisa jadi ngubaran ngagarkeun 7 tahun Ariel Sharon teh paling benci karena Islam teh. Demikianlah garis besar kandungan ayat-ayat Al-Quran. Untuk itu tentu saja kita dituntut untuk mentadaburi isi kandungan ayat-ayatnya. Tidak hanya sekedar dibaca dan dilantunkan suaranya tanpa dipahami maksud dan kandungannya. Diurang salah. Waktu Nabi keluar badai hijrah, keluar di bumi tengah wengi. Di luar geus siap di sore kene rek ngepung bumi Nabi keluar maos naon tah waja'alna min bainihim saddan milhum lebihim saddan baksan paulayub sertan ieu naos ieu keluar Nabi teh karena arlung nunutan nya di urang mah pake jampe ngaleungit teh di puasaan arah tumbak geus teu kudu mayar karcis lah kata bayar di puasaan arah bisa ngaleungit nah jadi kitu nya dina ayat eta teh pake jampe ngaleungit ayat jampe non ge dina Al-Qur'an ngagunakeunana itu diantaranya kandungan Al-Qur'an mana segitu heula 8